Lami sih. Sabaraha bulan, sabaraha tahun? Sabaraha bulan ya. Cing. Is ulah. Iya tadi. Kita berjumpa lagi dengan Boy Studio Channel. Dan kita bekerja sama dengan Boy Studio Crew. Nih ada kameramen kita dari Gema nih. Kita berada di kampung Ibu, ya kampung naon, Bu? Jangol. Kampung Jangol. Desa masuk ke Desa Kramatwangi nya. Orang mana nih katanya? Hah? Dari kana sana mina? Oh, iya. Nah, kita mohon nya mohon selamat berjumpa dengan Boy Studio channelnya. Kita meliput ini dulu. Oke, sekerap. Teh. Cinisti apa Bayongbong? Oh, Cinisti. Cinisti Bayong, Bayongbong. Mohon mohon mohon. Nah, selamat berjumpa dengan Boy Studio Channel ya, YouTuber nih mah. Nah, kayak biasa ditonton di nu CD, sekarang di YouTube. Nah, kalau orang ngobrol 5 menitnya. Ah, dugi ka dieu kumaha da jauh cek abi mah. Alhamdulillah ada menit. Oh, gitu. Terus hari ieu kan kisah cinta tuh jauh bisa ka dieu. Ada cinta tadi. Oh, ada cinta. Sabaraha tahun hubungan? 5 bulan. Oh, kerennya 5 bulan langsung jadian ya. Lanjutnya kita perjalanan orang lanjut, kade ulah tajong. Lawan lawan ayo. Teman-teman, keteteran kita. Jadi memang dari program perempuan yang sibuk mana Pagar nyana kemang. So. Keciwa di dia. No beres satu ge cekap lah. Jadi memang ini kesibukan di hajat begini teman-teman. Di kampung naon itu Neneng? Jango. Jango. Kampung Jango nih. Tuh. Iya. Besti-bestina nu tegang. Sekedap. Di sini ada stand apa tuh? Lato-lato. Ya, maju. Nah. Kadenya di Tanjung amanat bilih hilap deui. Prosesi pengalungan teman-teman. Nah, karena ini tempatnya agak sempit nih. Nah, agak sempit. Masih ini proses pengalungan. Oke, sekedap di aba-abanya masana ya rada isuk. Mangga Bu kalungkeun Bu. Dikalungkeun. Nah, dikalungkeun mangga dong Kak. Iya, mangga salaman Bu. Nah, KTT-na salaman Bu, ibu ka ibu, ibu sang ibu sesalaman. Cekap, kasih serius. Ah, cekap, cekap. Ah, macam salah kali kali. Ibu kadang ngali Bu. Kadang kali ngali. Nah, gitu. Di gigireunna, di gigireunna. Tah, gitu. Nya ini teman-teman kela-kela. Pagar ayu, pagar pagar ayu, pagar. Oh, bininya sok atuh. Ini teman-teman, kita sibuk enak wae. Nah, kita nih. Bekerja sama dengan Boy Studio Team. Pengantin di tengah. Ya, sip, tah gitu. Nisti Bayongbong. Ini teh Sis. Oh, ini dagang. Nah, ya di YouTube Boy Studio mah aya ya dagang ge nepi ya ya. Oh ya, sebab aja teh udah dah atuh sararius kieu nya. Serius. Oh. Ya sekarang beri bakal dibagikan. Seserahan atau di acara ini udah beres nih, teman-teman. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini lagi rapat strategi nih. Strategi atau rapat apa nih? Oh ya, strategi. Lanjut ke jalur rias lagi nih. Tadi kata Teran, riasnya di mana ya? Aduh. Lingkung Sari Janggol. Oh iya, kampung teh, kampung Lingkung Sari Janggol. Nah, lampuna rada kadieu nih. Kampung naon poho deui wae. Lingkung Sari Janggol. Oh, mohon. Namanya sana? Andini Sulastri. Andini. Andini Sulastri. Ari saha, orang mana? Orang Cinisti. Orang Bayongbong. Sana mana? Ajat Kurnia. Hah? Ajat Kurnia. Ajat Kurnia. Padahal jauh Bayongbong ka dieu, kumaha bisa panggih ka dieu teh ketemuan ini? Sosmed. Oh, sosmed ya, korban sosmed deui wae. Korban sosmed sabaraha tahun hubungan? Sosmed. Teu acan lami sih. Sabaraha bulan, sabaraha tahun? Sabaraha bulan ya? Cik. Lap deui. Is ulah. Iya, tadi anak geus ditaros ku habis sabaraha bulan mau dibejaan. Amun akur berarti sehati, lamun teu ieu berarti join gitu. Sabaraha bulan coba? Di awal kejadian lah mun orang mah. PDKT jadian. Oh, itu. Di sini teman-teman tidak ada rekayasa ya, soalnya emang di YouTube tampilnya. Oh. 8 bulan teteh. Oh, 8 bulan hamil itu mah. 9 bulan. Oh, oke, di sini salah deh. Rek WA tuh bisa. 8 bulan masih 8 bulan. Oh. Dek WA tuh bisa. Iya, itu. Jadi 11. Oh, 11 bulan. 11 bulan. Ih, iya nu ngalaman nu jadian ge ateh teh mah nyaksian ieu mah nu komo 11 bulan ya. Pertama ini mengucapkan kata cinta, bener nggak? Anjir. Mengucapkan kata cinta di mana eta? Orang hanya apa we? WhatsApp. Lewat mana? Oh, lewat WA. Tidak langsung gitu. Nya soalnya udah kenal lagi di WhatsApp. Oh, jadi tuan ini langsung gitu. Tuan ieu di payun teh aana nuju damel di Lampung. Oh, Allah kudian. Sugan teh. Seru gitu. Nah, cinta lewat WA teh begini nih, berakhir di pelaminannya jadi judulnya eta meureun. Sama 11 bulan teh berartinya ya si Aki mah kumaha orangnya gitu. Berarti kan geus ketemunya, geus ketemu. Orangnya gimana gitu. Baik. Baik, terus apa lagi? Sedikit romantis. Ah. Itu tukang rias kasih kadieu. Kadieu lipstick langsung aduh. Nah, ternyata memang romantis, memang ganteng kade. Udah lihat nah. Memang ya jadi neng teh kelepek-kelepek namanya romantisnya itu ya. Heeh. Ya selama 11 bulan cinta kampung naon ya teh? Aduh naon ya kampung naon? Lingkung Sari Janggol. Nah, Janggol nya. Kamu Janggol jeung Cinisi bersatu di pelaminan di sini ya. Selamat berjumpa lagi dengan Boy Studio Channel nih. Kita berada di Kampung Janggol dengan Neng Andini dan calon Ajat Kurnia. Nah, jangan lupa like, subscribe, dan komen di Boy Studio. Dadah tuh, dadah sayang, dadah. Ternyata riasnya dari mana ini, ibu-ibu? Oh, dan ternyata riasnya dari Samarang. Samarang berarti Cisurupan jauhnya. Samarang. Nama riasnya, muanya nama riasnya apa? Eva YSP. Berarti dekorasi sama YSP ya? Nah, jadi riasnya Eva YSP, dekorasi dan sepaketnya itu YSP Wedding Gallery berarti ya. Kalau misalkan mau pesen nih, IG-nya apa? Siapa? Oh, IG-nya ada YSP Wedding Gallery, Facebook YSP juga nya. Bisa langsung nge-DM atau gimana, langsung ke Facebooknya, ke DM, dan nanti bisa ketemu di Boy Studio, Boy Studio juga nya. Untuk paketan di sini karena ini cetar nih, keren-keren. Nah, ini nih si ibu ini nih, sibuk. Nah, ini adalah tukang sate. Udah bener. Teu acan memecahkan rekor ya tukang sate di dieu mah, dibagikan saking payuna ya teh. Dibagikan. Heula rek sasalaman heula jeung kolot. Kunaon ieu teh rame ieu teh di dapur mah jadi rame kieu. Nah, ini teman-teman suasana dapur di Kampung Jangol, Jengkol. Kampung naon ieu teh? Jangol. Jangol, Jengkol, salah deui wae. Tah, jadi Kampung Jengkol di sini ini tradisi memasaknya itu tuh rame. Tuh rame ya di dieu mah. Jadi di dieu itu masaknya itu selalu pakai hawu, tradisinya begitu. Kayu bakar. Jadi enggak juga, memang enaknya ke pakai kayu bakar. Dan di ini sama saudara-saudara, bibi-bibinya berarti. Nah, itu tradisinya begini nih. Tuh, bibinya, kakaknya, pokoknya saudara-saudara terdekat, rame, eak-eakan, paciweuh, Murah. Muruk-murak, dah, kaden mah handap rag-rag. Nah, gitu. Jadi, nah, harus jalan langsung. Studio, kita bisa langsung ke dapurnya langsung nih. Baik-baik nih, emak-emaknya baik-baik nih. Wah, si Doro. Sambil nunggu itu tuh, kornya belum datang nih. Oh. Ramai terus. Saya di toko. Kedua mempelai anu bade diistrenan. Masuk dulu teman-teman. Karena orang tua dari pengantin laki-laki sudah meninggal. Bacaan ayat suci Al-Quran dulu teman-teman nih. Ini lagi prosesi pemotretan ini nih. Sesi foto close up sama Boy Studio Crew, Boy Studio Foto. Lawatan dulu. Di rapat ibu-ibu. Oh, lagi rapat nih. Kalau di sini ini unik nih. Sambutan dari pengantin pria nih teman-teman dari Kampung Cinisti Bayongbong. Wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Khalaqal penyerahan dari ma'a basyara wa ja'alahu nasabaw wa sihra. Rumah-rumahnya masih keren-keren nih, tradisinya masih lama-lama kayak zaman dulu. Di sini masih kental tradisinya nih. Oh, masih pedesaan banget. Nah, ini dikelilingi kebun-kebun waluh karena penghasilan dari ini pertaniannya itu ke waluh, waluh, waluh. Mana ya kayaknya? Oh. Pohon apa nih? Teh, ieu tanggal naon teh? Jeruk ya? Ini nih, ini banyak kebun waluh. Tuh. Kayak di YouTube. Jadi di sini rumahnya itu masih tradisional, keren nih. Di Kampung Jangol itu jarang tidak di sini. Penghasilannya dari waluh. Ini teman-teman, acara Disimpan simbolis lah dulu. We di kursi, Bu, etana. Simbolis. Yuk, cepika-cepikinya, Bu. Selalu cepika-cepiki, Bu. Sun pipi. Nah. Nah. Oke. Ah, nggak sekali deui, sekali deui tuh. Ini foto kita sok selfie lah tuh. Siap. Nah, ini resep nih karena teman-teman nih. Tiga. Kalau ya siap. Atos, atos. Masuk saya deh. Aduh. Karena ini teteh-tetehnya nih, aduh. Alhamdulillah Suka acara humor. sebelum Aduh, aduh. Calon bupati ayeuna ya. Bupati Garut. Calon presiden. Nah, ini sahabat Boy Studio, ini calon bupati 2024 ini dari Cinisti. Ini ibunya, ini ibunya sebelah sini. Oh, iya mana? Ya, sebelah sini. Ah, iya Ibu Lurah. Ibu Kades. Oh, Kades. Ada kayaknya. Jadi di tenang tong hariwang. Jadi tambang pargi sabigi teh sedia anggo kanggo eta teh. Kanggo tenda. Tapi kanggo pangantenna Bu Haji nya. Misalin aja tuh. Atau heuh pangantenna gitu. Sambil nunggu mau akad nikah. Ini kok nikah nih pengantin. Dan selfie we. Mantep. Bahagianya ini pengantin nih. Bade mayungan. Punten teh ulah ka direnengkeun pamali. Nah, oh dipisah. Sampai udah didatang dan diiringi pengantin perempuan. Dan ini dayang-dayang. Untuk akad, prosesi akad nikah bersama Boy Studio kru nih, Boy Studio foto syuting ini. Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa haram. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadiruna wal hadirat, usikum wa nafsi bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun wa husukum bi taatillahi wa taati rasulih antum muslimun. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala mawaddata wa rahmah inna fi ku ayana ieu pertikahan ujang oge anu mana panten tos lohis bahwa illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Bismillah tawakkalna ala Allah. La haula wala quwwata tawakkaltuka wa ankahtuka ala ma amarallah wa nasbiruhunna bil ma'ruf. Bismillahirrahmanirrahim. Prosesi adat, prosesi akad nikah. Ujang Muhammad Ajat Kurnia kaula nikahkeun hidep Karai pedes kaula anu wastana Andini Sulastri binti Kasahro kalayan mas kawin perhiasan emas 10 gram ditambah seperangkat alat sholat dibayar kontan. Emas vitamin maha saksi. Nah, tunikna tah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Muhammad. Jang Muhammad. Hajat Kurnia. Hajat Kurnia. Kaula. Kaula. Nikahkeun hidep. Nikahkeun hidep ka Rai teges kaula. Ka rai teges kaula. Nu wastana Andini Sulastri bin Pasahro almarhum. Almarhum. Kalayan nyawa mas kawin. Kalayan nyawa mas kawin. Perhiasan emas. Ku perhiasan emas 10 gram ditambih seperangkat alat sholat dibayar. Dibayar kontan. Nikah almarhum nyawa mas kawin perhiasan emas 10 gram ditambih emas saksi. Sah. Fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma la tada' fi maqamina hadza illa farajta wa la aiban illa satarta wa la dainan illa qadaita wa la maridun jama'a baina jalali wal ikram wa kama jama'ta baina kalimatin thayyibatin. Syaitanir Bismillahirrahmanirrahim. Jalan mas kawin teman-teman. Simpan lah di meja. Simpan ya, salam. Nah. Salim lah, salim. Kela, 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 kela. Kela, kela, kela. Sun keningna, di sun keningna. Sun keningna. Sun keningna, di sun keningna. Toh, sun keningna. Sun keningna. Eh, kala acan, acan, acan. Acan. Kala acan nepi. Duh, kalah si Bapak. Tos, hayang we teras. Tinggal teman-teman. Buku nikah untuk oleh pengantin perempuan ya. Aduh, aduh, aduh. Saksi nih teman-teman. Penandatangan surat nikah teman-teman. Buku nikah, buku nikah. Nah, ini buku nikah nih. Nah. Keburukin. Sip, ya udah. Aya tuangan paling sakedik. Ulah terakhir we kana acara sawer mangga ka katirosna di Cinta 11 bulan kata ini cek ieu 5 bulan. Sok. Hah? Nah, sekitar 5 bulan, 11 bulan ya, beda. Beda bukti. Tapi tenang pengakuan atau. Jadi si Neng mah memang bukti ya bukti no. Bukti cinta teh bener 11 bulan. Aisyah mah 5 bulan terus langsung. Heeh. Gitu. Bener, cewek mah datan harga. Nah, ini Alhamdulillah. Sawer pengantin nih teman-teman nih. Ini tradisi seni adat Sunda nih, sawer pengantin. Ini bu sawernya nih. Mangga ayeuna urang lanjutkeun kana acara anu salajengna. Ini orang acara sawer. Nah. Nu dijampe nu bieu. Tina payungan Elis asip nu rendeng. Sok. Di panggung model saware. Ulah aya kaki. Curiga aya nu join di dieu. Aya nu join ieu. Ricuh deh wae. Iya terjadi kericuhan di dunia sawer ya. Ibadah mulung ya. Tuh, tinggal ibadah mulung lah ka dieu. Join, join, join. Ah, kamu. Nah, terjadi kerusuhan teman-teman. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Kalah dek, kalah dek. Kalah, kalah. Ah, terbalik dia. Ricu, ricu, ricu. Terjadi kericuhan. Iya. Kalah deh, kalah. Awas, awas. Di sini keadaan pengantin nih dijaga ketat. Oh, menang eh. Pengantin menang ya teman-teman. Aduh, ayo terbalik. Kurang mah kabel. Aduh. Nah, ya bu, ya bu, bu. Nah, nah hese, ya hurung, ya hurung. Oh, teman-teman nih. Wah, ini memang. Aduh, aduh, aduh. Jadi, bonyok-bonyok pengantin lah. Ah, pengantin menang. Join, join, terbalik. Kacau, nah, iya. Tuh, iya. Nah. Aduh. Terbalik bukan jagana, terbalik. Teman-teman. Ini kerucuan. Iya, naon deui wae. Join, join pengantin tah. Oh, menang deui wae. Nah, urang teu menang-menang kalah nyareri. Wah, ini teman-teman nih. Iya, keunikan di dunia mana ya? Iya. Sekali, sekali, sekali. Iya, iya. Sarabatul kulujujur langit pertama sakasur untuk tahu salalambur. Aduh, jurus sawer can beres. Duit geus beak ya kumaha ya teh. Nih teman-teman nih. Jadi, Nah, ini teman-teman dari tim kita dapat. Nah, ini nih mahal nih. Menang kanyut, kanyut. Iya, iya, terbaik. Ini ricu, ricu. Sarua, sarua. Oh, Sarua kanyut. Kanyut. Kanyut badak, Iya, kanyut badak. Sangkan sini pika mama pika mama sareng bojo. Aduh, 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 kacau, kacau, kacau. Ini udah teman-teman, prosesi sahur pengantin beres. Kita pemecah pecah kendi, pecah kendi. Bandeng. Itu nih. Ini buka pintu itu tradisi Sunda yang harus diabadikan nih. Jadi pengantin pengantin perempuan di rumahnya kalau di, tapi di sini di sini tuh. Tradisi buka pintu nih. Sekarang dilanjutkan acara pecah telur cekeni ini. Nah, ini tradisi Sunda yang harus diabadikan ya teman-teman. Ini kita nggak tahu gimana nih. Oh. Calik teh sambil calik teh didinya sambil calik. Awas, awas. Ini tradisi Sunda dari adat Cisurupan nih. Ini nih. Nah, ini cucu. Tahu ini telurnya mau dipecahin atau oh ini. Oh. Semangat dari perempuan-perempuan. Ayo semangat dong, Ayang. Semangat, Ayang. Nah, ini dari pengantin perempuannya nih ngasih semangat sama si anak. Waduh. Nah, berkat doa dari sang ayang ngebeb berhasil. Oh, badai kami kelak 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 kelak. Kayak sedap. Kelak kelak ieu nu milemna jadi datonggongan ya. Kelak kelak ulah waka dihitung. Kelak. Naik naik weh naik. Naik weh naik naik naik. Nah, gitu. Itu kebagian gitu mah kelas kedap. Ulah kan main dialungkeun kalem. Kelak. Acan, acan. Eh, kelak, acan. Angkatlah kalur. Kana saeutik. Geolkeun heula atuh digeolkeun heula, geolkeun heula. Heula, kelak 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 kelak. Nah, 1 2 3. Up. Lah, keren keren keren. Amin. Amin. Bahagia, rumah tangga anu harmonis, rumah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maaf biasa panjang. Hasilnya teman-teman. Ah, terbalik kita tanah. Ini dapat apa nih? Rajut. Rajut kunang. Ada apa nih dalamnya nih teman-teman? Ini. Wih, apa nih? Permen. Nah, dan ada bawang-bawangan. Ini karena ini menjadi suka itu jadi apa namanya sebenarnya? Jimat. Jimat. Jimat katanya. Mudah-mudahan saya juga dapat jodoh. Santu kamu kotana jomblo.